Raksa Art Production. Banglus lampahna iyo nyatana Patih Nagasetra anu nampi pancen Tisri Nalendra Praja Negara egeteun dihandelem sieum gesan sampureun cagatuna dihanjuang sia gesan alang sumangga gentos carios ngawiyosaken wontening ing satengahing marga sopan margai kuarane jalan sopan alas pringgandingan cala senten kang lumampa kajabinipun satria pringgendani Raden Gatut Kaca pamedhalepun Gatut Kaca Raksa Art Production. Adang ganja ulat semelukaran di kasakabeh bantu kaula dina ngoni ngajaga keamanan i negara keamanan negara penting hartina geus ngawujudkeun pangwangunan keamanan negara mangrupa sarana utama geus ngawujudkeun pakarepan hirup manusia ngawangun negara tanpa didadasaran ku keamanan pamohalan tinekanan keamanan mangrupa sarana utama repehna hate tiisna pikir di mana manusia bisa niiskeun pikir ngarepekeun hate balarea sarua jeung ieu manusia nuhoneun kana pancen pangeran ieu mangrupa tanda iman keamanan jauh tina keimanan manusia di mana manusia bisa ngamankeun negara karena iman manusia ka pangeranna dumasara aman teh mangrupa sabagian iman lantaran kitu singa budaya dina jiwa arandika sakabeh anja
Omat sing arati-ati taliti iatna randika dina ngoni ngaraksa ngajaga i negara. Aman rejeng deuna negara gumantung ka randika panggeusi negara. Rumang rubah hiji kawajiban mutlak, kawajiban utama demi ngaronjatkeun ajen bangsa negara jeung agama. Bantu kaula. Pemuda zaman merdeka asupkana paribasa. Pemuda jiwa pahlawan, pemuda mageningan, pemuda panggilan zaman. Di negara nu merdeka pemuda aktif bekerja. Pemuda aktif bekerja. Raksa Art Gerak Production. kepentingan negara supaya rakyatna mulia geningan, supaya rakyatna mulia. Kepentingan negara supaya rakyatna mulia. Nujukan pembangunan nu sampurna. Umumna pikeun negara khusus nu mah keur kadang warga. Kunang apane Gatot Kacawiang. Kunang apane Gatot Kacawiang. Ara irigatianing wengi mapagyuda ara katanaya iyo sang Gatut Kaca. Mangga kersana satria pringgendani Gatut Kaca kasonong lumampa ing satengahing marga. Nyata satria pringgendani Gatut Kaca anu caringcingnya pageuh kancing saring setnya pageuh iket. Kalayan Gatut Kaca ngagaduhan sifat satya ka nagara. Mangga ieu kersangan dika Gatut Kaca. Pangandikane grot gentem kadia macan ilang bayam betune Brahmapati yuk barina ngandika kadang kanca pangusi negara bantu kaula dina ngoni ngajaga keamanan di negara.
keamanan i negara sakali di kaulat cumluk mangrupa sarana utama geus ngawujudkeun pakarapan hirup manusia. Mugia sakabeh sing caringcing pagekancing sing saringset nya pageiket. Singa budaya dina jiwa arandika sakabeh sangat andika jadi manusia anu iman ka pangeran. Anja sakali de kaulat cumluk arandika sakabeh. Tu basar kana eta omat. Arandika sing jadi manusia anu utama di negara. Satria pringgendani Gatotkaca atul lajeng bae nyatana saja ngambah kacomantara saja enit Gegana wiyapi harsa Raden Gatotkaca dadaleng pertiwi mancat ing jomantara. ningali gegana yawiyati mangwasya padane katon ya tumerangane ngali aningali ing gegana wiyati satria ya pringgendaan Kersana Raden Gatotkaca ningali kidul kulon wetan lan kaler. Maksana Raden Gatotkaca nyatana aningali bok bilih aya karaman lumampah di awang-awang. Nanging Raden Gatotkaca istu kaget bareng aningali ka tatara palih kidul. Aya nu ngalemeng hidang di awang-awang di antara sela-sela mega katingalina ku Gatotkaca nanging atuh nyatana biasa Raden Gatotkaca di mana ningali nu kitu di awang-awang ngagunakeun pangawasa dikiceupkeun sakali kudu leungit tanpa lebih ilangat tanpa karana tapi nyata ieu barang dikiceupkeun teu leungit masih tetap renggena kasondong di awang-awang. Mangga harsana Gatotkaca bareng aningali harsangan nika. Netela ngembang bolet surintang gedag damar kangina. Anu teu salah jigana anu tangguh. Al Durjana nu lumampah. Yo. Durjana ulah sambatkeun ya aku satria pringgendani Gatotkaca. Raksa Production. Pati naga setra lumampah di awang-awang nuju kabingungan marga teterang di mana atuh lebahna nagara Mandura pamatuhanana sanga Sudewi Erawati Rameswari Prabu Baladewa Raja ing Mandura mangayo kersana ngandika yang salebeting galih
kalayan mangsa ngandikan nyalira terang di sapengkerenana aya anu nitenan. Ulang ngagem pancen istu serba bingung teu manghitung-tung ari sabab sarua jeung ngadahar buah si malakama didahar pae indung teu didahar pae bapa dilaksanakeun ku diri kaula anu tangtu hal ieu nincak dina alam goreng anu teu sapagodoh jeung jiwa kaula pribadi. Ari heug teu dilaksanakeun raja angkara murka bakal ngalah nyawa diri kaula sorangan. Obat Irawati kaula lain bae tega anu tangtu hal ieu bakal ngajadikeun perihna hate Andika Prabu Baladewa tapi dalah dikumaha Raden Gatut Kaca barang ngadangu nyatana ieu naga setra bade ngiwat sangasu Dewi Erawati nu kasonong ing kadaton Mandura kagugah manah satria atuh lajeng Gatut Kaca hanteu tatapasin mangarupi imbalan ka manusa anu gaduh tekad kitu. Gatut Kaca meperkeun dampal panangan lan sapada harita ditibanan panangan Gatut Kaca. Pongjawa wani-wani sampean ibaran dampalangan ka kaula tong kudu make loba catur saha sampean saha Andika ulah tumanya ka Andika can dijawab geus nanya deui teu perlu Andika tumanya leuwih tila ka kaula saha sampean maneh saha sia saha urang ngajar yo lamun Andika hayang nyaho kaula naga setra pate eng negara Selaperwata ulan nyaho kula ngarti maksud Andika Durjana Andika rek jadi bapa maling Andika rek jadi durjana Andika rek ngiwat kersa jeung uwa Dewi Erawati Iwalti satria pring gendane Gatut Kaca anu bakal nyangkalak Andika keparat sial dangkal suganti teu kapanggih jeung Gatut Kaca nu bikari Siti Bahan tobat balai lamun kieu carana kapalang basuh kapalang belang Gatut Kaca orang ogol pe kalan pate capang sabuk belang tatu dadar pater tan patra gona yuda heng medan danagala dari pangawasa aku lobat catur Gatut Kaca pantrang mulang di medan perang malah keur kaula sudi ngemasin pati di medan jurit sakarep hawamu pangawasan naon nu pibana ku Andika mangsana ayeuna kaluarkeun kabeh dikungkurahan ku satria pringgeran Gatut Kaca suaban kaparat maju nyata satria pringgendani Raden Gatut Kaca mangsa gonayuda rikat lir ibarat sisikatan keset lir tapip patih naga setra kawalahan ngaladenan pangawasa satria piring gendani nanging dasar naga setra patih gagah sakti mandraguna toto sane pocana kulit ganti sukma kadange dewa
dina mangasarita barang kajamak mastakan aku satria pring gendane Gatut Kaca ngawatak pangawasa anu jadi pangeusir raga mapatkeun mantra nu jadi pangeusi jiwa tinekanan sapana canalir malam tu meraping api saciptaning dumadi atun nyata nayopati naga setra leungit tanpa lebih hilang tanpa karan lepas tina dampal panangan satria pringgendani anu istu ngarasa kaget ku leungitna patih naga setra saprap jane perlu aku Raksa Production. Leungiteun udaganana Raden Gatut Kaca kailangan musuh di medan Danalaga nyatana pati naga setra anu istu sakti mangkulang mangkuling Gatut Kacangan bati bingung temang tungtung mana susah taya sudana kurang ngajar temenan punggawa lamun kitunya carana ye perkara anu geus kaalaman ku diri kaula ayana Durjana nurek ngiwat kersawa Dewi Irawati priyogi unjuk uninga ka kersawa Prabu Praja ing Amartawa mugia janten uning salira padukaya putra panjenengan Gatut Kaca sejadu meus kaula Patih naga setra barang lepas dina dampal panangan Raden Gatut Kaca kasondong luk mampah ngalayang di awang-awang nyata aya di saluhur nagara Mandura bari nyidik-nyidik di mana atuh karaton Mandura tayalian kanggo ngalaksanakeun pancen nalendra niwat Dewi Irawati jadi panjilekan ati Narapati irasana ari mungguh jalma nu aya dina tadah parentah nulian anu salawasna boro hinggana lara dalapati wajib dilakonanana dilebah dieu pangorbanan rasa kaula anak teu disangka kaula kudu ulun kumaula ka manusa anu teu ngabogaan rasa ka manusa anu jauh tina kayakinan ka pangeran tobat teu sangka ting teu nyana kumaula ka Durjana geus kapalang basa Irawati Erawati Kiwari Andika hiji istri anu tangtu apes tapi bagja lepas ti raja benang ku raja lepas tinu kawasa benang kuno kawasa bagja mungguh istri anu model gitu pandang harta sarwa lobana panang pangkat sarua pangkatna pada kawasa manang naon deui gagah sarua
kasakti moal ngaleuweuhi Prabu Mandura ka raja kaula Prabu Badradewa. Salieuk beh kayan harta manusana istu gagas sakti mandraguna totosane bocana kulit pantes kewas jadi raja nyalika si tinggil binatur rata komo bari ngagedengkeun geulis ka wanti-wanti panuju hate badi-badi. Sugem hate lamun kaula bisa ngalaksanekeun pancen Narapati. Tapi di mana ieu kamarna? Mending ari keur teu sare bareng jeung salakina kumaha lamun keur sare bareng jeung salakina. Mending lamun angang sarena kumaha lamun keur rapat kumaha misahkeunana. Obat. Dicokot duanana da moal hade. Hiji mah mutlak teu butuh paehaneun malah. Santena da kula ge manusa di lebadi. Mending lamun keur make busana kumaha lamun heukeur henteu sabeuleuh genjeur aya dina pajuaran. Ti dieu tahan atau no moal kaula. Ti dieu perang rasa, perang sabil pikir kaula pribadi geus teu bisa dibayangkeun. Linu-linu na aya tuh. Apaur. Mangkaning ku kaula kudu dirau anu teu kudu make busana deui lamun keur sabeuleuh genjeur warugana tobat. Santeuna kulit nu geulis. Pagelenjang. Sampulur rajigana. Diwawaas diteuteup gaya cedaan. Bagja tina bener. Manuga we ulah sare atawa keur sare jeung salakina sing sare sorangan. Alain sanajan bari jeung kitu. Yakin lebah dia kaula kudu boga akal nu sampurna. Kaula kudu boga akal nu sampurna. Atul lajeng bae patih Nagasetra. Rencepannya ketan karaton Mandura pamatuhan Irawati Prameswari Prabu Baladewa. Ditingali dina erang-erang dateu katingal kunulian mateg aji halimunan. Unggal janela toleh ditoongan milari Raksaat Production. Nugelis kawanti-wanti nu endah namaliwarna ditambih deui ti angalna keneh parantos dipentang ku pangawasa panyerep anu bakal tibra sare kanukeuna atuh kalayan wangsa harita oge sami katingali sadaya para prajurit ngagaloler sare tibra ana breh katingali nu geulis Erawati nuju kulem dina pajuaran sampulur waruga mulus kulem nalir imut anu ngegelenyuk nama sarika nu geulis. Itu kaayaan anak Irawati manges saharita anu istupi kabitaeun ngagebeg rasa lalaki nu ngancik gina diri patih Nagasetra ngarasa bingbang hatena di dieu timbul rasa setana emutanana meningku aing dipasrahkeun kanu jadi raja atau meningku aing sorangan dipibanda.